kumaha atunya itu teh bogoh ke Kang Kabayan teh. Tapi kumaha si Abah mungkin penasaran si Kabayan. Kumaha si Kabayan penasaran si Abahnya. Itu kita dibingung pisan ieu teh. Mana pun? Itu majikan nu liar ngulang-ngulang gitu. Emang Alhamdulillah. oh, mereka mana tuh? Kita bari ngantaran Abah. Oh. Neng itu teh kunaon atuh jiga lumamun gitu. Nyata ngalamun naon teh? Itu teh bingung mikiran si Kabayan sareng si Abah. Emang kunaon? Terang meureun si Abah kumaha ka si Kang Kabayan teh. Da sabenerna mah kieu neng itu nya ada Kang Aput emang rada icik kasih kabayan. Karena engkau si kabayan. Si kabayan awak juga buntulan hitut gitu. Pantamu deh budak lagi. Gitu-gitu ge si kabayan teh ieu fokus boy. Playboy aku. Playboy. Playboy. Pembaik omat. Terus terang itu mah henteu Kang Kabayan dan teu playboy. Salah itu playboy ya. Pembaik lah koin patut. Bumut juga aspal gitu. Aspal gitu nya pojok. Tong di pikiran wae ieu. Eta bisa itu soalnya tapi kayak bisa geus. Tong ngalamun wae. Bae coba. Eta kan mah Kang aku bade ka sawah gitu. Itu dah itu Oh nyambung. Nya, atuh nuhun atuh nya. jangan mana put tadi. Itu nya ayo. Nuhun. Itu? Nah, naon gitu cuma aja medut. Saya tadi kirain mah. Naon itu nih asal ruas? Boy deui panggil teh. Naon? Asal ruas? Ya, dangukeun nya. Kela asal ruas itu dangukeun naon pan amun penak teh teh pasti udah dangukeun wae gitu kumaha. Tadi teh iteng teh penak sareng Kang Apun sareng Kang Anan. Hmm. Ngajaskeun cenah kamari saplak iteng teh aya di dieu teh Kang Kabayan teh playboy. Astagfirullahaladzim. Wanya deui eta teh. Yo, kupingkeun nya. Kupingkeun ku nyi iteng anu geulis, bager, pokona kupingkeun. Tosok gitulah Kang Kabayan. Kupingkeun heula. Mang Apud, Mang Anan nyarios gitu. Ah, henteu. Ayeuna sadedeunten akang mah di sawah. Paling ngabantosan Mang Duloh di sawah oge. Waduh, Kang Kabayan mah. Nya bilih ngitung teh percaya mah nya sawios dari akang mah emang sadedeunten damel di sawah. Mun teu di sawah paling ngoret kebon hui Mang Duloh. Nya cenah naon? Nya emang teu kedah teu percaya tapi kedah percaya gitu da cenah naon. Tuh playboy karena naon keong gitu playboy na kan teu. Nya atuh. Iteng percaya ka Kang Kabayan. Ah gitu atuh kedah percaya. Da atuh mah nya we nganyakotan keong kan teu. Keong emang sok aya nu disebat keong emas. Tapi da keukeuh emas kene nyi iteung kangge akang mah. Baca. Si Kabayan geus diduaan deui wae euy. Hah, sia tingalikeun ku aing. Bejakeun ka si Abah sia. Jakeun ah. Awas ya kai. Bah! Bah! Non,
Si Itong bah. Si Ideng beunang si Ideng naon? Itu tuh tadi herian si kabayan. Si kabayan deui ya. Ah goblok teu balik anjir. Asli mah bah. Bener ya Rian? Oh, si kabayan. Itu si Abi. Hampura bayan salah. Hei, nang, pwede na. Tadi bah naik bah. Nang, yang ada nang. Soalnya di orang tunjukkan tuh di kali situ. Mana si kabayan? Mang Dua mana? Si kabayan mana? Ayo bah. Mana? Tuh bah tuh, tinggal itu. Tuh, Goblok si kabayan si anjing. heuh ayeuna mah abah sampurkeun. Heuh sok bersambut we. Orang sabut gerak. Kumaha abah heuh? Abi mah da euy aya urusan keneh. Nya, sok we. Mana kabayan? Sia ngahaler budak aing ha? Sia. Sia ngahaler budak aing sia. Mana gitu? Buru balik buru kan. Abah teh naon sih? Dalamnya ramai si kabayan mah. kabayan. Si kabayan mah budakna degung bukan nama. Tong di deket ani buru balik ah. Ih naon ieu? Astagfirullahaladzim. Buru balik buru. Balik si kabayan. Kabayan. Ngiteng. Buru balik ataupun si kabayan. Si Abah gitu-gitu ting ka urang. Pokona mah lila kalilaan bakal luluh. Cing karacak ninggang batu lila-lila jadi deklok. Tong boroning batu nu kucai katinggangan bakal deklok hate si Abah kurang bakal jadi deklok. Oh no.